الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khamisu. Al-Khamisu ari anu kalimana rukun salat eta ar-ruku'. Wa qalluhu jeung ari pangsaeutikna ieu ruku. Lil qaimi pikeun anu nangtu, tegasna anu salat bari nangtu. Eta ayan hania. Karena yen eta ayan hania yen dongkok. Tongkok membungkuk itu qaim qadra wusuli rohatai qadra wusuli rohatai mu'tadilil khilqati qadra wusuli saukuran nepina rohatai mu'tadilil khilqati dua dampal tangan mu'tadilil khilqati anu sedeng ciptaanana ditakdirkeun wae teh sedeng kurang nanti henti letik teh untuk badan. Rukbataihi karena dua turna yesikoim yakinan kalawan yakin. Jadi pangsa etik naruku teh kadar-kadar ngadongkokin awak ukuran anak kumaha ukuranna teh nepi ka dua telapak tangan anu sedeng nepi kana dua tuur teh dicepengkeun eta pangsaeutikna asal dampalengan aya dina tuur awak dongkok. Wal muradu jeung ari nu dimaksud birrohati kalawan lapan arroha etna batnul kapi jerona dampalengan khosotan barina tangtu khusus walayak tapi jeung teu cukup yeruku biwusulil asobi'i kalawan nepi'na pirang-pirang ramo karena tuur di kudu nepi eta dampal panangan teh karena tuur cukup naon-naon wungkul cari-cari naon-naon
Wakmalu jeng aripang sampurna sampurna na yeruku eta arba'atu asya aya opat pirang-pirang perkara. Kumacin ari rukunu sampurna aya opat kriteria. Al awalu ari mukahijina eta taswiyatu zohrihi. Lempeng na tonggong si jam si koim. Wa unukihi jeung pundukna ye qaim wa rosihi jeung sirahna ye qaim. Jadi tonggong, punduk, sirah sajajar. Tasiru bihai sutasiru kalawan sakira-kira jadi iya taswiyah teh kalauhin seperti lauhun teh papan wahidin anusaiji ayam artian tembaga bisa. Jadi lempeng sehingga papannya. Ayah minu hasin. Jadi. Papan anu saji minu hasin tina tembaga. La'wi jaja. Anu daya bengkok eta maujud pihi dina ilau. Jadi seperti selembar. Papan terbuat tina tembaga tanpa ya bengkokan seletik objek. Jadi lempeng tah. Taswiyah dhahru unuk jeung ra'su. Asani ari nu kadua na eta nasbu rukbataihi. Negakeun. Negakeun dua tuhurna ieu si qaim. Jalma nu ruku. Tegakkeun asal isu ari nu katiluna eta qabduhuma nyepengna ieu rukbatai bikafaihi kalawan dua dampal leungeuna ieu si qaim. Jadi dicepeng tatu urang. Arabiu ari nu kaopat eta tapriku asobi ngarenggangkeun pirang-pirang jarina ieu si qaim lil kiblati ka kiblat tafrikon jadi disanghareupkeun ka mana kaki blat taprikon kalawan pisah atau warenggang wasaton anu pertengahan. Oke, praktekin ku mampipik. Amal koidatu anapon hari jalma anu sholat bari akoidu nu bari diuk. Macana mun sorat mubari diu paqaluhu mangka ari pangsaeutikna ieu ruku pihakihi dina hakna ieu qaid eta muhadzatu jabhatihi muhadzatu jabhatihi silih harepan tarana itu si qaid. Jadi saling berhadapan lurus tatarangna. Amama rukbataihi kahareupeun dua turna ieu si qaim. Jadi asal lempengan tuhur we naonna. Tarangna. Wa akmalu jeung ari pangsampurnana ieu ruku. Eta muhadzatuha pilih harupanana ieu
jabhah mahala sujudihi karena tempat sujudna ieu si qaid min ghairi mumassatin tina salian silih antelan tidak saling bersentuhan. Waila jeng lamun henteu min ghairi mumassah tegasna adek itu menyentuh karena maka ayat itu ruku teh eta sujud dan sujud sujud gitu malah rukuan lain naon lain ruku muhal muhada Tuhan teh naon berhadapan teh antel ada antel masuk teh ada ruku walam kanyaukeun ku anjeunna sanyana kalakuan eta yajib wajib diruku dina ruku naon alayak sidayen teu ngamaksud si jama bihi kalawan ruku gairahu kana salian di ruku pakot unggul wajib dina ruku kudu ngamaksud kana ruku ulah kana selain ruku pakot unggul jadi niatna niat ruku dina salat. Wayusanu jeng disunatkeun naon ayyakula yen ngucap yesi jalma pi dina ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi kana ucapan subhana rabbiyal azim wa bihamdi hadasna subhana maha suci ya rabbi pangeran abdi al azim sareng maha agung Al-Adhimi anu maha agung wa bihamdihi jeung kalawan jeung ku sabab terpujina ya Rabbi wa qalu jeung ari pangsaeutikna ieu maca subhana eta marotun sakali wal iktisoru jeng aring-aringkas mondokin alaiha kana yes subhana eta khilapul aula nyulayaan kana kautamaan batam de sholatna lamun kit subhanallah kumpul ente ngan te utama khilapul aula temun cekolot mabahela pamali ente ari dosa tematak batam pamali mulayaan karena naon karena nulawi utama wayati jeng ngadatangkeun salima muimam bisalasi kalawan tilu kali wailam yardo jeng sana janterido sa al-makmumuna para makmum paling sedikit imam itu membaca 3 kali. Lah cenah da sok protes mau nak kajen deui. Baca we sabaraha kali? 3 kali. Tarawih sabaraha kali? Maca teh hanteu. Bungkleuk-bungkleuk kan we. Jadi si imam nu utama nama maca 3 kali. Walam yardol, wa ilam yardol makmum. Sanajan te rela dari daun si makmumna. Fa idza zada mangka lamun tambahan ye imam alaihi kana itu subhana bi ghairi ridhahum kalawan tanpa ridhona ye makmumun eta kuriha dimakruhkeun. Kuriha maka dimakruhkeun. Ieu zada. Jadi lamun rek 11 kali atau 5 kali atau leuwih 3 kali
Para makmum anu dipihormat kumaha upami rukuna ti ayeuna kapayuran mah ti payun mah 11 kali 1 ju 1 ju alus alus. Makruh tah. Maca subhanana leuwih ti 3 kali tanpa aya ridho ti nu jadi makmum. Wal akmalu jeung ari pangsampurna sampurna na ieu Wasmin hatina iya subhana eta khomsun lima ilai hada asyarota ilai da asyarota nepi ka 11 kali ilu lima tujuh salapan ka 11 11 kah walaupun ruku itu adalah ruknun kosir rukun yang tidak dianjurkan untuk berlama-lama. Jadi paling lilage tah kita 11 kali. Wa yazidu jeung nambahan. Saha al-munfaridu jalma nu salat munfarid wa imamu qaumin jeung imam ti hiji kaum mahsurina anu terbatas rodina anu rarido ieu kaum bitatwili kalawan manjangkeun ruku tah lamun salat sorangan atawa makmumna terbatas anu kira-kira sapaham jeung urang ridoeun lamun urang manjangkeun kana ruku teh maka bacaan rukuna ditambahan Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa 'asabi wa sya'ri wa basyari wa mastaqallat bihi qodami lillahi rabbil alamin. Artinya hartosna Allahumma ya Allah laka eta mung ka Gusti roka turu ku abdi wa bika jeung mung ka Gusti aman tu iman abdi walaka jarang mungka Gusti aslam tu masrahkeun abdi khosya'a khosya'a geus tunduk geus patuh staluk laka ka Gusti naon sam'i pangdangu abdi wa basori sareng paningali abdi wa mukhi sareng otak abdi wa'azmi sareng tulang abdi wa'asobi sareng urat saraf abdi wa'asyari sareng rambut abdi wa'asyari sareng kulit abdi wa'amajeng perkara istakolan anu nyurangan bi kalawan yema naun kodami dampal sampean abdi lillahi rabbil alamin lillahi rabbil alamin karena Allah rabbinu mangeranan al alamin sadaya alam. Kita bacaan anu panjang ruku ini lamun dipanjangkeun dianjurkan untuk membaca doa tersebut. Fal ityanu mangka ari nangtukeun bisalasi atawa macakeun gitu ini nangtukeun bisalasi kalawan 3 kali bacaan bitasbih dina tasbih tegasna tasbih ruku ma'ahada sarta ieu ma'ahada doa sarta ieu doa maca tasbih 3 kali terus maca doa ieu eta aula lewi utama minaziadati
tinimbang nambahan alaiha kana ieu tasbih bacaan ruku ma'adami sarta teu ayana ieu hadza doa teu maca doa. Jadi maca tilu kali subhana rabbiyal azimi tuluy maca doa anu tadi taeta teh leuwih utama daripada maca subhana rabbiyal azimi leuwih ti tilu kali anu teu dibarengan ku doa anu tadi. Jadi mun maca subhanallah 11 kali jeung maca subhanallah azimi 3 kali tambahan doa eta leuwih utama keneh 3 kali plus doa. Wa bil masobihi jeung eta dina kitab al masobih kolang ada usaha Anasun Sayyidina Anas bin Malik kana buktosa Rasulullah sallallahu alaihi wassalam eta yak surunya erken Rasul ayakula kanayen ngucap Rasul tirukuhi hadina rukuna ya Rasul wa sujudi jeng dina sujudna ya Rasul subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma gfirli karena ucapan subhanakallahumma wa bihamdika allahumma gfirli atasna mubana kama suci Gusti Allahumma Allah Rabbana nun Gusti Pangeran abdi sadaya wa bihamdika jeung kalawan jeung kusabab terpuji na Gusti Allahumma nun Gusti ya Allah ikbir mugi ngapunten Gusti li ka abdi. Kalian tiada kanjeng Nabi ya sok maca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma allahumma gfirli. Wa ana isata sareng kadang piti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah risanya na kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta kana kangjeng Nabi eta yaqulu ngucap kangjeng Nabi birukuni dina rukuna kangjeng Nabi wasujudi jeung dina sujudna kangjeng Nabi subung kudus rabbul malaikati wa ruh kana ucapan subung kudus subuhun maha suci Gusti tina sifat anu rendah kudusun tegasna maha suci Gusti tina perkara anu teu pantes robbul malaikati pangeran para malaikat waruhi jeung pangeran malaikat Jibril. Kita baca anak mana wen wapal. Kita lamun kangjeng Nabi manjangkeun kana rukuna sok maos doa doa eta. Dibaca kabeh jalan tinu tadi. Dikatakan. Asadi suari nuka ganap naeta tumanina tutumanina bi dinaruku aib diruku itegas na dinaruku walatakumu. Walatakumu jeung teu ngadegkeun naon ziyadatul huwi nambahan huwi teh nambahan gerakan turun maqamatu makninati jadi
karena kedudukan tumakninah. Jadi penambahan gerakan turun teu bisa ngagantian karena kedudukan tumakninah. Turun tina nantung. Wa qalu hajeung ari pangsak eutikna ye tumakninah eta antastaqirro. Karena yen tetep naon a'dha'uhu. Pirang-pirang anggota badanna itu si jalma rokian barina nu posisi ruku bihai suyan pasilu kalawan sakira-kira jadi pisah non rub'uhu ngangkatna itu a'dha an huwijihi tina turunna itu a'dha tegasna turun pikeun ruku paling saeutik tumanina teh nyaeta netepkeun anggota badan dina posisi ruku tek cici. Jadi seolah-olah aya bihai suyan pasilu rupu ada jeda ayat ukuran kapisah antara naon antara ngangkatna awak pikeun itidal jeung turun awak turunna awak pikeun ruku jadi kadar-kadar aya jeda aya cicing heula pikeun misahkeun antara non rek ruku jeung itidal. Eta tumanina. Asabiu arinu katujuh naetal itidalu itidal walau pinap lijeng sana jandina sholat sunat wawajeng hariya itidal eta audul musoli balik na anu sholat jalma nu sholat ilama kana perkara atawa kana posisi rokaan uruku ieu musoli minhu tina ma min kiamin tina nangtung au kudin atawa tina diuk jadi itidal teh kembalina balikna hiji jalma musolat ka posisi manehna sebelum ngalakonan ruku itunya. Jadi ka posisi anu manehna ngalakonan ruku dina posisi eta. Nya eta posisi naon? Berarti saacan ruku teh naon urang teh? Nangtung atawa bari naon di diuk. Jadi kembali ke posisi semula. Wa yajibu jeung wajib naon alayak sida. Karena nentengah maksud si musoli bil i'tidali kalawan i'tidal khairahu karena salian di i'tidal jadi kudu nggak maksud karena i'tidal niat i'tidal wa amarohu jeng anapon ari cengkat minaruku i'tinaruku eta pahua mangkari aropu eta mukoddimatun mukoddimah pendahuluan pembukaan lahu karena itu itidal kalhuwi seperti turun lirukui bikin ruku wasujudi jeung sujud jadi awal bikin itidal teh nyata
aya nangangkat tubuh dari ruku. Kita mukadimah. Wakila jeung didawukeun menurut hiji pendapat ar-ruknu ari rukun eta majmu'ur. Ieu rukun teu bisa mah rukun anu sarupa ieu i'tidal eta majmu'ur rabi. Kumpulan ngangkatkeun, jadi gabungan, bisa gabungan kumpulan ngangkatkeun awak wal i'tidal jeung i'tidal. Jadi rukun i'tidal teh nyata gabungan ngangkatkeun awak jeung i'tidal. Wa yusanu jeung disunatkeun naon aya kulayan ngucap ieu si musolli fi rabi dina dinangkatkeun awak. Sami Allahu liman hamidah kana ucapan sami Allahu liman hamidah. Sami maha ngadangu sallallahu gusti Allah liman kajalma hamidah anu muji iman hu. Allah maha mendengar jalma anu muji kamantenan. Eta mah dina nalika cengkak. Fi rabi dina nalika cengkak baca sami Allahu liman hamidah. Atawa Rabbana walakal hamd wa fi i'tidalihi jeung dina i'tidalna ieu si musolli Rabbana lakal hamdu mil samawati wal ardi ma syi'ta min syai'in ba'du. Tadin kana ucapan Rabbana lakal hamdu hartosna Rabbana nunggu si pangeran abdi sadaya laka bikin gusti alhamdulillah arisadaya puji milkus samawati sapinuh na langit wa milul ardi jeng sapinuh na bumi wa mil uma jeng sapinuh na perkara sita anu tarap gusti atawa nukersa gusti min syai'in tina anu berkendak gusti min syai'in tina perkara ba'du sanggeus eta. Jadi nuku gusti dikersakeun kuasa Indonesia mah yang kau kendati dari segala sesuatu setelah itu. Wajada jeng nambihan Imam Nawawi pitahkiki dina kitab ahtaki hamdan kasiron mubarokan pih karena ucapan hamdan kasiron mubarokan pih hartosna hamdan kalawan pujian kasiron anu sur berlimpah mubarokan barina mubarokan tur anu barokah pihi dina ieu hamdun. Ba'da robbana lakal hamdu sanggeus ngucapkeun robbana lakal hamdu. Wa yazidu jeung nambahan saha manjalma maro nu geus kaliwat. Naon ma perkara maksud nama nugis kaliwat etete lam yarid maro nugis kaliwat non ma perkara lam yarid maro nugis kaliwat non ma perkara tulisnya perkara teh munparid jeng imam dina jamaah ma dirinya lam yarid anu teu ngadatangkeun ieu
Si jama al kunuta karena maca kunut. Jadi pikeun anu munfarid atawa imam dengan jamaah yang terbatas saat can ngadatangkeun kunut maka ngucapkeun naon ahlas sana iwal majdi ahakuma kholal abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wala mutia lima mana tawala yang bau darjat dimingkal jadu artosna ahlas sana hebat anu ngamilik pujian wal majdi jeung kamulyaan ahakku anu leuwih hak ahakku ma anu leuwih hak kana perkara kola anu geus ngucap saha abdu seorang hamba wa kulluna jeung ari sakabehna kami eta laka kagungan etalaka pikeun Gusti abdun ari jadi hamba la mani'a ya Allahumma salmi ya Allah la mani'a teu aya nu nyegah eta maujud lima kana perkara a'taita anu tos masihkeun Gusti kana eta mah wala mu'tia jeung teu aya anu mere eta maujud lima kana perkara manata anu parantos nyegah Gusti kana eta mah wala yanfa'u jeung henteu manfaat wala yang bau jeung daya sareng teu manfaat zal jadi anu ngabogaan kakayaan minka ti Gusti saha al jadu an kakayaan anu mimiti dina kakayaan anu mimiti eta jadi saacan kunut maca heula eta lamun keur munfarid atawa jamaahna memang terbatas. Aslamin wari nuka dalapan eta tumanina pihi dina itidal. Ai bil itidal tegas dina itidal. Walau sajada jeung lamun sujud si jalma tumasyaka tuluy ragu ieu si jalma. Hal tamma hal etana sampurna. Karena geus sampurna naon itidalu itidalna ieu si jama aula atawa can sampurna ieu tadala maka kudu itidal ieu si jama summat ma'anna tuluy tumanina ieu si jama wujuban barina wajib summa sajada tuluy sujud tumanina dina sujud. Terus kumaha cenah lamun si jalma teh syak? Naon? Syak. Syak teh 50-50. Mang-mang ragu-ragu teu yakin. Teu pangkat zon ieu mah kakara pangkat naon? Syak.
Ari sak mah sahanda pun don. Don mah 70%-an lah. Sak mah 50%. Lamun sak ragu-ragu mangmang cik urang teh tadi teh sampun nanti itu dah urang teh make tumani nah tawan teh tadi itu dah teh pohon itu macan anangan meren itu dah maka manehna kudu itidal kalawan make tumanina wajib dah wajib itidal deh itidal tuluy we sujud tuluy naon sujud lamun sak mang-mang urang dina kasampurnaan dina itidal atasiu as-sujudu marataini wallahu a'lam. Rabbana Jangan lupa like, share, dan subscribe.